awaludini ma'rifatullahi ta'ala. Mimitina beragama kudu apal heula ka Gustina. Saha-saha anu apal ka dirina pasti apal ka Gustina. Saha-saha anu apal ka Gustina bakal ngarasa bodoh. Moal humaku, moal humai, sadar yen hirup teu bisa naon-naon, teu boga naon-naon. Saha-saha anu neangan Gusti kaluar tina dirina bakal sasab beuki jab. Hayu atuh urang papai diri urang asalna ti mana, tungtungna tepi ka mana. Urang asalna ti indung, indung asalna ti nini, nini asalna ti buyut, buyut asalna ti bao, bao asalna ti jangga wareng, jangga wareng asalna ti udeg-udeg, udeg-udeg asalna ti kakait siwur. Kitu bae satuluyna kakait siwur asalna ti indungna, ti ninina, ti buyutna anu tungtungna bakal dugi ka Kanjeng Ibu Siti Hawa. Kanjeng Ibu Siti Hawa asalna tina iga burung Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Kanjeng Nabi Adam alaihi salam asalna tina aci bumi, nyaeta aci taneuh, aci cai, aci angin, jeung aci seuneu. Aci taneuh, aci cai, aci angin, jeung aci seuneu asalna tina Nur Muhammad. Nur Muhammad hakikat tina cahaya anu opat perkara. Cahaya hideung hakikat taneuh, cahaya bodas hakikat cai, cahaya koneng hakikat angin, cahaya beureum hakikat seuneu. Nur Muhammad asalna tina Nur Gusti Nu Maha Suci anu disebat Johar Awal, anu janten bibit penciptaan alam sakabeh katut eusina. Johar Awal sifatna caang padang narawangan, nyaeta gulungna dat jeung sifat maha suci, teras jeneng asma Allah. Cahaya beureum
jadi hakikat alif. Cahaya koneng jadi hakikat lam awal. Cahaya bodas jadi hakikat lam akhir. Cahaya hideung jadi hakikat ha. Johar awal jadi hakikat tasjid. Eta anu disebut ismudat anu laesa kamislihi syai'un, teu aya contona, teu aya babandinganana. Numawi urang kedah teges dina sahadat, kedah makrifat ka Gustina. Supados jaga tiasa mulang deui ka anjeunna. Dari cahaya menuju cahaya. Mulih ka jati mulang ka asalna. Asal ti Gusti mulih ka Gusti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahu alam bissawab. Allah anu maha uninga, anu saleres-leresna. Mugia berkah mangpaat, nedahap punten samudaya lepat. Leresna kagungan Gusti, lepatna kabodohan jisim abdi. Maklumna bae dah henteu bodo-bodo acan, maca taud oge can kungsi rengse. Celik putih celak herang, sirna rasana bunga manahna. Sing bisa maot samemeh maot, papatkeun jampe paeh sajeroning hirup.